Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Oh bismillahirrahmanirrahim. Dong di kawitan Allah anu sifat rahim sifat rahman. Ieuna dong pondok sareng ringkes pisan nyarios rahasia kabagjaan. Moga-moga iya nadong biasa manfaat kanu ngaos kanu muping kanu nyerat manusia tenu aya di alam dunia kabeh oge hayang salamet jeung bagja salamet di dunia sareng di akhirat bebas dina huru-hara kiamat ari tanda jalma nu bakal salamet diterangkeun dina saware riwayat aya 10 rupa eta tandana cobi regepkeun ku anjeun sing enjana kahijina teu maka dunyana kaayaan hirupna teh sederhana urang teu dilarang ku Allah Ta'ala tolak dunia jadi jamaah nu kaya asapina jalan-jalan anu halal anu diridhoanku Allahu jalan karuana jamanu getol imanah ajauhan tikalaku anu salah anu rasa ngaos kana Al-Quran bari ayat-ayat nate diamalkeun katiluna tara loba teuing ngomong angin di mana ayana kaperluan tara ngaluarkeun omongan nu jahat kabaturna tara nyerikeun ngalahan sabtu asupna raka lolobahan anu henteu dae ngaraksa letanan kaobatna jamanu bakal salamet anu osok ngajauhan barang subhat anu disebat jalmi api waroi dina usaha api jeung hati-hati hajeun teuing kati galeun ku baturna
asaulah aya dina jalan salah kalimah nu ngaraksa salatna ditaktikeun syaratna sareng rukunna dina hadis Nabi atos diterangkeun jalmi anu kana salat ngabereskeun kana ruku sujudna diperhatikeun jalma kitu kana raka diharamkeun kagenep campurna jeung para solihin henteu gawe jeung jalma fasikin milih ngandel jalma nu aya ngajauhan jalmi anu asor katujuna hartana dimanfaatkeun kangge jalmi anu ngabutuhkeun tatangga jeung fakir miskin dipentingkeun ka madrasah jeung pasantren disumbangkeun ka dalapan ate nabi nuku rahman nyahan kasa kabeh makhluk Allah naon-naon nu nyerikeun ka muslimin atena teh miluri si jeung prihatin salami hirupna taramu musuhan henteu dengki henteu hasud kabaturan milu seneng bangun babaturan maju milu susah lamun babaturan beku milu rugi lamun babaturan sepi kasahabat tara boga sifat dengki kasalapan hirupna dimanfaatkeun kana kapentinganna kaum muslimin sabab jalmi anu henteu marhatikeun kana kabutuhan na umat muslimin lain ti golongan umat kanjeng Nabi Rasulullah nu mulya Abdul Nabi kasapuluh jalmi anu bakal salamet anu salamina inget kana maot di sawah di pasar bumi salamina hate nate ingat mati sabab lamun jalmi ingat kana maut bakal jauh tina sakabeh maksiat tahir itu tanda-tanda jalma baja anu bakal ditempatkeun di surga. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.